Bismillahirrahmanirrahim. Tadhizu Jaisi Usamah, persiapan tentara Usamah. Jahaza nyiapkeun saha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jahaza nyiapkeun saha Rasul sallallahu alaihi wasallam qabla mautihi samemeh mautna Rasul. Jaisan kana tentara. Jaisan kana tentara biqiyadati Usamah bin Zaidin kalawan dipimpin ku Usamah bin Zaid. Kalawan dipimpin ku Usamah bin Zaid. Wa amaro jeung marentah Rasul hu ka Usamah. Wa amaro jeung marentah Rasul hu ka Usamah bin Zaid ayyasiro kana yen lempang Usamah ila ubna ka lembur ubna. Wa amaro jeung marentah Rasul hu ka Usamah ayyasiro kana yen lempang Usamah ila ubna ka lembur ubna. Hai sukutila kusa kira-kira dibunuh saha waliduhu bapakna eta Usamah. Jadi pada tahun 11 itu Rasul mengutus seorang tentara qabla mautihi. Bayangkan samemeh mautna ge Rasul masih bisa mempersiapkan karena perjuangan Islam. Jadi qabla mautihi jaisan biqiyadati Usamah bin Zaid, dengan dikepalai jenderal nate jenderal Usamah bin Zaid yang nantinya menjadi kontroversi di kalangan sahabat. Kamana cenah leumpangna wa amaro hu ayyasira ila ubna. Rasul memerintahkan kepada Usamah bin Zaid dengan mengepalai satu blokade tentara, satu resimen gitu ya, satu resimen tentara. Itu untuk memimpin kemana? Ke daerah Ubna. Ubna itu adalah tempat dulu ayahandanya Usamah bin Zaid terbunuh. Itu ayahna bapana Zaid bin Usamah bin Zaid terbunuh di mana? Berarti siapa bapana Usamah bin Zaid? Siapa bapana? Ya Zaid pan Usamah bin Zaid. Usamah anak kalakina Zaid kang ada sok. Sangar bapana Sayyidina Utsman. Karena Utsman bin Affan berarti bapaknya Affan. Arifin dengan anak laki. Jadi diperintahkan seorang Usamah bin Zaid untuk memimpin tentara ke daerah Ubna. Wakana jeung bukti fil jaisi di jero tentara saha kibaru sahabati pirang-pirang gegeden sahabat, pentolan sahabat. Wakana jeung bukti fil jaisi dina eta tentara saha kibaru sahabati gegeden sahabat minal muhajirina tegasna ti golongan muhajirin. Muhajirin itu orang Mekah. Wal ansori jeung orang Ansor yaitu orang Madinah. Jadi muhajirin teh anu hijrah ka Madinah, sedangkan yang memberikan pertolongan di Madinah namanya kaum Ansor, makanya disebut kaum Ansor. Muhajirin artinya anu hijrah, Ansor artinya anu nulungan jalma anu hijrah. Dan jika maraneh di dia kan naon muhajirin. Nu narima di dia orang giham karena Ansor gitu. Ka Abi Bakrin seperti Abu Bakar wa Umar wa Abi Ubaidah jeung Abu Ubaidah wa Sa'din jeung Sa'ad bin Abi Waqqas. Itu para geden sahabat yang ikut serta rombongan dalam perjalanan Usamah bin Zaid atas perintah dari Rasulullah. Fa'taroda tuluy ngabalieur saha jamaatun lolobana. Fa'taroda tuluy ngabalieur mungpang ari naon ngabalieur teh membangkang gitu.
Pak tarodo tuluy ngabalieur saha jamaatun jamaah ala riasati Usamah kana kapamimpinan Usamah. Ala riasati Usamah ta kana kapamimpinan Usamah. Kibaro sahabati ka pirang-pirang gegeden sahabat. Pak tarodo tuluy ngabalieur saha jamaatun jamaah ala riasati Usamah ta kana kapamimpinan Usamah kibaro sahabati kana ka pirang-pirang gegeden sahabat. Jadi ada beberapa golongan yang protes ka Rasulullah atas kepemimpinan seorang Usamah. Kenapa? Wahwa jeung ari Usamah sabun eta pamuda. Lam yatajawaz anu can nepi eta Usamah, anu can ngaliwat eta Usamah. Wahwa jeung ari Usamah sabun eta pamuda lam yatajawaz anu can ngaliwat Usamah asabi'ata asyarata kana 17 min umrihi tina umurna Usamah. Lam yatajawaz anu can ngaliwat Usamah asabi'ata asyarata kana 17 min umrihi tina umurna Usamah. Jadi sebagian jamaah protes atas perintah Rasulullah mengangkat seorang Usamah bin Zaid dijadikan komandan perjalanan ke daerah Ubna. Kenapa? Karena tidak menjamin, para sahabat tidak menjamin seorang Usamah bin Zaid bisa mimpin pasukan. Kenapa? Karena umurnya can ngaliwat 17 tahun aja. Berarti 16 jalan gitu. Masih umur 16 tahun, sedangkan pasukan yang dipimpin ada Abu Bakar, ada Sayyidina Umar, ada Ubaidah, ada Sa'ad bin Abi Waqqas, para gegeden sahabat tuh. Sedangkan sahabat Nabi itu nya jika diurang mah ada anak 17 tahun SMA menurutnya. Anak SMA disuruh ku presiden untuk memimpin Prabowo. Oh, itu kan. Suruh mimpin Jenderal Gatot Nurmantio, suruh mimpin Tito Karnavian, suruh mimpin para jenderal-jenderal yang ada di negara gitu. Itu kan pasti ada jamaah yang protes. Tanpa memperdulikan ini perintah Rasulullah mana nih tanah kosieun itu biji salah gitu Rasul, maksudnya kan gitu. Nah, banyak jamaah fatarodo ngabalieur membangkang atas perintah Rasulullah mengangkat seorang Usamah bin Zaid jadi komandan perjalanan, sedangkan di dalam kelompok perjalanan tersebut banyak gegeden sahabat. Otomatis ada komandan jalan di mana? Di hari berarti membelakangi Abu Bakar, membelakangi Sayyidina Umar, membelakangi Sa'ad bin Abi Waqqas, membelakangi Ubaidah dan lain sebagainya. Banyak para gegeden. Jadi ketika misalnya seperti sekarang ini kan Ukraina perang jeung Rusia, mun digambarkeun urang Indonesia urang perang misalnya jeung negara mana we lah, jeung negara Rilau perang Indonesia. Wah, ieu Rilau Indonesia mau matak menang ngalawan Rilau ieu. Wah, Rilau ini sebuah negara yang sangat strategis gitu. Akhirnya apa? Akhirnya Presiden Joko Widodo memerintahkan kepada saudara Ade Aziz untuk memimpin presiden, mimpin wakil presiden, mimpin menteri kabur di Indonesia, pindah ke Rilau kan itu. Meureun cek Pak Jokowi teh. Nah, cek Pak Gatot Nurmantio, aing kudu dipimpin ku si Aziz cenah. Kudak leutik. Kan meureun gitu. Itu apa? Itu salah satu sahabat menggerutu karena apa? Karena Rasulullah mengangkat komandan perjalanan yang notabene-nya umurnya belum sampai 17 tahun aja. Sedangkan yang dipimpinnya siapa? Abu Bakar, yang dipimpinnya Umar, yang dipimpinnya Sa'ad bin Abi Waqqas, Ubaidah dan lain sebagainya. Akhirnya protes. Aing kudu dipimpin budak leutik gitu. Kan gitu. Kumaha sanggeus kitu falam alimah maka samangsa-mangsa apal saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falam alimah maka samangsa-mangsa uninga saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidalika kana eta caritaan. Kana eta kejadian. Umayeuh tanggapan Rasulullah ketika ada banyak sahabat Nabi yang protes, yang menggerutu karena kepemimpinan seorang Usamah bin Zaid. Godiba ngambek Rasul godban kalawan ngambek sanyana sadidan anu banget. Godiba tah ngambek Rasul godban kalawan ambek sadidan anu banget.
Wa qala jeung ngucap Rasul lahum ka eta jamaah. Kumaha cak Rasul? Jamaah cenah kitu. Maka jamaah kan cenah kitu. Wa qala jeung ngucap Rasul lahum ka eta jamaah. Kayak ustad jamaah teh tanggal sabaraha di Liwa. Peresmian Masjid Al-Mansur. Mansur anu jadi DKM teh mamah alumni dieu. Mama, ini di ditu lanceng nasa, lanceng nanti, lanceng anu Kang Ade teh, teh atun, lanceng teh atun teh. Ini nyekal di Masjid Al Mansur, kayak peresmian nanti ngundang Ustad Maulana, Ustad anu ke jamaah, jamaah, gitu. Resep rame. Kumaha cek Nabi ya ngobrol ke jamaah teh, jamaah, Iktausu kudu wasiat anjeun bihi ka Usamah khairon kana kaalusan. Itasu kudu wasiat aranjeun bihi ka eta Usamah khairon kana kaalusan. Fa innahu karna sanyana khair. Fa innahu karna sanyana Usamah gitu kan. Fa innahu karna sanyana Usamah bin Zaid min khiyarikum eta pilihan di aranjeun. Min khiyarikum eta pilihan di arajan. Ngomong sing bener, itu bahasa orang benernya. Kalian jangan menyepelekan seorang Usamah bin Zaid karena sesungguhnya seorang Usamah itu adalah orang terpilih di antara kalian. Jadi ketika Rasul melakukan sesuatu, mengatakan sesuatu itu tidak lepas dari wahyu Allah. Wala yantiqu anil hawa in hiya illa wahyu yuha. Walaupun agak dipertentangkan ku beberapa sahabat atas ditunjuknya seorang Usamah bin Zaid jadi pemimpin komandan peperangan gitu, komandan perjalanan, itu para sahabat kan bertanya-tanya, nah geuning jalma budak leutik gitu kan, umurnya kira 12 tahun, tapi awas ketika itu datang dari Rasulullah samina wa atona dengekeun tuturkeun. Kenapa? Karena yang diucapkan Rasul, tindakan Rasul tidak lepas semuanya dari bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Itu perintah Allah. Makanya Nabi ngambek godban sadidan kalawan ngambek anu saenyana. Naon cek Rasul? Itasu bihi khairan fa innahu min khairikum. Wasiat we nu alus, berpesanlah yang baik kepada Usamah, berbicaralah yang baik kepada Usamah karena Usamah adalah orang-orang terpilih di antara kalian. Walam yatimma jeung henteu nyampurnakeun li hadzal jaisi ka pikeun ieu naon tentara naon asaparu perjalanan. Naon asaparu perjalanan fi ahdir rasuli di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li'annal marodo karena sanyana gering badaa ngamimitian marodhu ka Rasul. Li'annal marodo karena sanyana gering badaa ngamimitian ya marodhu ka Rasul. Jadi perjalanan ini baru setengah perjalanan, tidak sampai selesai. Kenapa? Karena di tengah perjalanan ada kabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terserang penyakit. Hatta faraqo nepi ka maot Rasul. Atau paroko nepi ka misah nepi ka misahkeun Rasul ad-dunya kana dunia. Maut waktu intina. Hatta paroko dunia nepi ka maut Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi perjalanan ke daerah Lubna yang dipimpin oleh Usamah bin Zaid, di samping adanya pertentangan dari beberapa sahabat Nabi yang tidak sependapat dengan pengangkatan Zaid bin Usamah, dan di sisi lain juga Rasulullah terserang penyakit lalu beliau meninggal. Makanya perjalanan itu tidak sampai selesai. Wang takola jeung pindah Nabi ila daril baqiyati ka lembur baqiyah bakok alam barzah maut maksudna. Wan takola jeung pindah Rasul ila daril baqiyati ka lembur anu langgeng anu bakok teh langgeng. Nah ada anak MI ila daril baqiyati ka lembur langgeng. As'ilatun ai sayin naon perkarana
jahaza nyiapkeun hu ka eta sa Rasul sallallahu alaihi wasallam qabla mauti sampai mautna Rasul, mempersiapkan tentara untuk berangkat ke mana? Ke daerah Ubna, ke daerah Ubna yang dipimpin Usama bin Zaid. Man sajal mana kana anu bukti man fil jaisi di tentara minal sahabati ti golongan sahabat Abu Bakar, Umar, Abi Ubaidah jeung Sa'ad bin Abi Waqqas. Mada kana naon hadasa terjadi ba'da dalika sabadana eta kejadian para sahabat protes akan diangkatnya pemimpin seorang Usama bin Zaid karena baru berumur belum genap 17 tahun. Hal alima naha uninga saha Rasul sallallahu alaihi wasallam bihadal i'tiradi karena ia pembangkangan uninga terangan Rasulullah setelah Rasul mengetahui falam alima sallallahu alaihi wasallam bidzalika qatiba ghadban syadidan. Rasul marah-marahna ngambek seambak-ambakna ka sahabat yang tidak mau mengikuti perintah Rasulullah untuk ikut serta dalam perjalanan ke Ubna yang dipimpin oleh oleh Usama bin Zaid. Hal saparo naha lempang saha al jaisu tantara fi ahdir rasuli di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tidak jadi perjalanan ke daerah Ubna itu ditunda karena Rasulullah mengalami sakit sampai meninggal dunia. Jadi perjalanan tenawan keur mah lempang narada hese sabab dipimpin ku budak leutik gitu kan. Ditambah lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalami sakit sehingganya beliau wantaqala ila daril baqiyah, meninggal Rasulullah. Pada akhirnya apa? Pada akhirnya tertundalah perjalanan ke daerah Ubna karena karena Rasulullah mengalami sakit lalu meninggal dunia. Maratu Rasuli Allah. Anak MI atau di ieu naon namina teh diciput pendapat pada MI teh